Kriyanya, Tewengkon Jalan Rekauli Panjang, kilometer 7 Puncak Rawa, Kaura Dalpan Saupan, Komando Rudista FM, Hatulang Jengsi yang kamu sadayana, Alhamdulillah tuh ya. Dida denget iya, kamu resan semkurin juragan siara Ayuna Mina, ya. Biasa, kalau sadayana deh, iya, kalian sehat walafiat. Sarang bingah kacida, wirena iya. Dina denget iya, kalau resannya topping hiji Januari 2014. Seputus biasa, betus dinanti-nantikan pangintennya. Alah, ini merencangan tamu agungnya. Pupuhu Teh Kirang, pupuhu Yayasan SKKS Teh-nya. Ayah Aki ganteng Teh, alah. Kiai Iwan Nata Braja, alah. Assalamualaikum Aki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampe, seujin siang. Alhamdulillah ya, beni bingah kacida ayu direncangan ku Aki. Sami-sami, Aki oge direncangan ku Neng Ayu, anu Ayu. Biasa nama ku Mang Ance, anu rada. Rada centiu biasa gitu ya, kiku mahadamang. Alhamdulillah, alhamdulillah dina Mapagwarsi 2014 teh geuning aya dina ginanjar ka wilujengan. Alhamdulillah. Hatur nuhun ka barayan atas ka wilujengkeun Aki sadaya sareng ampu kitu nya. Atuh mudah-mudahan urang dina majeng dina taun 2014 kenging rahmat sareng barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Dadas kitu nya kinya. Insyaallah urang doaan paninten doan ketemu ti langkung nanti asa ngarencangan sadayana tangtos nanya. Insyaallah. Mohon dina acara wirah mamparahil ya. Hedet Aki. Hedet mangga.